Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kacai jalan muter Haji Sulam jeung Hajah Iin Mustamina katingali seueur ngajawab salamna rada jarain ayu ting ting dagang opak kakuping tapi kirang kompak daun salam daun teles ngajawab salam namun leuleus tong leuleus atuh ece tuh cau rawelan geura sok didoain sama Ustadz ya, nanti yang jawab salam Ustadz yang kedua yang tari yang kenceng yang kompak yang ikhlas hatinya sama Allah. Ustadz doain walaupun sudah pada lalapar. Ustadz doain mudah-mudahan sadayana sing tiasa ibadah katana suci Mekah. Nu ngajawab salam Ustadz mungkin nu kadua nu tarik kompak tur ikhlas hatinya sama Allah. Ustadz doain mudah-mudahan eta nu ngajawab sing beunghar ngadada. Beunghar ilmu, beunghar harta jeung beunghar hate amin. Nu ngajawab salam Ustadz kinu kadua nu tarik kompak tur ikhlas hatena kana Allah eta nu ngajawab nu ngagaduhan hutang sing lalunas hutang. Tah nu tarik aminah berarti gede. Seorang anak sungguh. Yang enggak jawab salam Ustadz khusus yang ibu-ibu sudah punya suaminya sing kawin deui. Entong ngahalul mangnekan kedah ngajawab nya sing tarik entong laleusnya ece sabab ibu-ibu mah teresep anu resep kumaha atuh geus bobogohan bapakna ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukron lillah Salatan wa salaman ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdillah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Para ibu jeung bapak sadayana, terlebih khusus sadayana warga kampung Cikuta, desa Jaya Bakti, Kecamatan Cidahu, Kabupaten Sukabumi, yang insya Allah semuanya Allah muliakan, amin. Wilujeng siang, wilujeng patepang kumaha orang dia sadayana calalager. Alhamdulillah, syukur ari calager mah bingah, ngupingna oge. Tapi upami aya danget ieu wargi ibu, keluarga ibu sadayana anu teu damang lahir, teu damang batin medis non medis. Tedamang ringan atanapi tedamang abot diantarusna nyeri waos, nyeri huntu, nyeri sirah, liut jangar, vertigo atanapi migren, nyeri dada, ararengap, barengek, TBC jeung sajabina, nu nyeri beuteung, nyeri cangkeng, nu mencret, nyeri tuur, lekrot, asam urat reumatik, ararat teu panuan, kudis kurap jeung sajabana, terutamina areksi. Mudah-mudahan ieu nu garering panyakit-panyakit anu ngarancik di lembur Cikuta ku barokah irungan, ku barokah di acara Maulid Nabi. Mudah-mudahan detik ieu pisan, siang ieu pisan ku Allah sing dibersihkeun, diangkat, dicalageurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbal jamaah. Oh jamaah. Gagal ya. Abang-abang di kebon huin ya. Jawabnya euy. Jangan dong, biar semuanya dapat barokah. Jawabnya dengan ayat-ayat Allah, surah Al-Qalam ayat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Jawabnya dengan huruf nun. Kalau ibu baca atau jawabnya dengan nun, Allah akan balas dengan 10 kebaikan. Karena ketika kita baca Al-Quran ayat Allah,
Allah akan balas satu hurufnya 10 kebaikan. Ustaz nanti panggil ibu-ibu jamaah nun. Oh jamaah nun, 2 kali nun kali 10 kebaikan sama dengan 20. Kalau ece-ece jawabnya euy, Allah balasnya euy. Jawab dengan nun ya, siap Bu? Siap. Sambil ayeuna besek dibagikeun, semuanya harus kompak. Kompak maka bagian. Jamaah. Oh jamaah. Alhamdulillah. Sebelum Ustadz sampaikan tema pada tausiah kesempatan siang ini, Ustadz mengajak kepada seluruh jamaah, terutama keluarga besar Majelis Taklim Riyadatul Mubarakah ya. Yuk kita sama-sama baca salawat kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi tawis ya sadayana nu hadir teh cinta anu banget kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Kenapa kita harus cinta yang sangat kepada Nabi? Nabi pun sangat cinta kepada kita sebagai umatnya. Sampai di akhir hayatnya yang diingat bukan istrinya, bukan anaknya, tetapi ummati warga sadayana nu aya di kampung Cikota khususnya. Alhamdulillah. Yuk tawi sadayana cinta anu banget kakangnya Nabi kita baca salawat. Itu salawat khususkan untuk guru-guru kita, para alim ulama yang baru saja meninggalkan kita, yaitu terutama kemarin hari Kamis Syekh Ali Jaber, juga para habaib duriah Rasulullah yang telah meninggalkan kita. Yuk kita khususkan salawat kita untuk guru-guru kita, para alim ulama, para habaib yang telah meninggalkan kita terlebih dahulu. Mudah-mudahan dalam kuburnya Allah terangi, amin. Allah tambahkan nikmat kuburnya, Allah jadikan semuanya ahli surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Juga salawat khususnya selanjutnya dikhususkan untuk imam besar kita Habib Rizik Syihab yang sekarang sedang diuji oleh Allah, yang sedang ditahan. Kita doakan mudah-mudahan duriah Rasulullah ini, imam besar kita Habib Rizik Syihab sedang diuji oleh Allah, mudah-mudahan beliau diberikan kekuatan dan kesehatan lahir batinnya oleh Allah, amin. Selalu ada dalam lindungan dan keselamatan juga rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuk kita baca salawat 1 kali semuanya yang ikhlas, ridho kita semuanya ngararangtung ngarararatih tawi sadayana cinta ka Kangjeng Nabi, cinta ka duriahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuk bayangkan oleh ibu-ibu semua jamaah, seakan-akan kita semua berada di hadapan makom Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan oleh ibu-ibu, kita ada di hadapan makom Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok jarang sadayana baralam paringkem. Yuk hadirkan hatena ka Allah, ka cinta anu banget ka Kangjeng Nabi, Habib nyata kekasihna Allah jalla jalaluhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Nabi Allah, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habibullah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi, sallu alaihi as-salatu wassalam alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Semuanya as-salatu sayyidi ya Rasulullah. Kurang kompak, kurang keras. Assalam alaika ya sayyidi ya Rasulullah.
khudh biyadi qalat illati adrikni ya Rasulullah. Semuanya adrikni ya Rasulullah. Sekali lagi as-salatu wassalam alaika Allahumma salli wa sallim wa mangga cara deui bade nangtung mangga itu cangkeum. Mudah-mudahan ibu bapak wasilah khususiat sholawat kita yang barusan, mudah-mudahan dosa-dosa orang dia khusus nanu haladir sing muruluk, amin. Kamana eta ustaz dosa muruluk, eta dosa dikantongan, dikeresekan, dipesakan ku ibu nu balik di heula. Jadi ulah wangka balik lamun ngaji can beres. Baik, ustaz akan menyampaikan tema tentang door prize. Tentang kena ibu? Door prize. Tahu cina ece? Ya, ustaz siapkan door prize untuk ibu-ibu yang beruntung. Insya naon cina tema na? Door prize alias hadiah. Hoyong teu hadiah. Hoyong teu. Iya, uang bukan sembarangan uang, tapi uang ini menang wasan ustaz 40 peting. Alhamdulillah. Silahkan, baik tukang cilok, tukang somai, tukang channel mah nggak boleh. Yang penting bisa ngajawab. Yang bisa jawab ustaz kasih hadiah tiun. Alhamdulillah. Temana naon cenah ece? Hadiah alias door prize. Ya. Tetapi sebelum ustaz kasih door prize atau hadiah, ustaz akan sampaikan hadiah atau door prize yang Allah janjikan untuk hambanya. Orang hoyong te hadiah di Allah, door prize dari Allah hoyong te. Hoyong te, hoyong di Allah, hoyong di ustaz. Hoyong di Allah, hoyong di ustaz. Dua nana matakan lamun hoyong dua nana gaduh naon carog teh kita kawin deui. Ya. Apa door prize atau hadiah yang Allah siapkan untuk hambanya? Door prize atau hadiah yang Allah siapkan untuk hambanya tiada lain adalah keberkahan, keselamatan, kebaikan hidupnya di dunia dan di akhirat. Alhamdulillah. Kita kecil orang dia ibu-ibu hoyong bahagia, hoyong selamat ente. Sugan orang Cikutama Ustaz Alim, ibu mah hoyong cilaka, hidup hoyong sangsara. Aya nu kitu di dia aya. Semuanya yang hidup di muka bumi ini hidupnya ingin bahagia, ingin kebaikan, ingin keselamatan dari Allah baik di dunia maupun di akhirat. Betul? Sugan di dia masih kecil teh abdi mah bios. Ayeuna di akhirat yang penting mah bahagia, di dunia sangsara. Tapi tetap semua yang hidupnya ingin bahagia, ingin kebaikan dari Allah. Hoyong sadayana. Ketika ibu hoyong kebaikan, keselamatan dan ayeuna kebahagiaan dari Allah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, arba'un man utiyahunna faqad utiya khairud dunya wal akhirah. Ketika kita mempunyai 4 perkara, memiliki 4 perkara, maka faqad utiya khairud dunya, Allah akan jamin, Allah akan berikan door prize, hadiah baik kebaikan khairud dunya wal akhirah, kebaikan dunia dan di akhir. Jadi kita harus memiliki 4 apa 4 perkara itu Ustaz? Yang pertama kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu lisanun zakirun. Naon cenah ceuk? Tulis, mungkin ditaros. Bisa ngajawab lumayan menang duit 200.000, alhamdulillah. Ditanya dia bisa ngajawab dengan 500.000, alhamdulillah. Tulis yang pertama yang mendapatkan hadiah jaminan kebaikan di dunia dan di akhirat oleh Allah yaitu lisanun
lisanun zakir naon hartosna lidah yang suka berzikir kepada Allah osok tara zikir ka Gusti Allah osok tara abdul zikri bi tilawatil Quran fa abdul zikir nyaeta ngaos al osok ngaos Quran alhamdulillah nu osok mah osok mutarama ade yang mendapatkan jaminan berfes hadiah kebaikan keselamatan kebahagiaan dari Allah di dunia dan di akhirat lidahnya sok loba ngaos Al-Quran alhamdulillah barokah ieu pemberingan di maulid Nabi wayahna lamun urang ngangkeun umat Kanjeng Nabi sing loba maca Qur'an malih saur Kanjeng Nabi fa abdul ibadah umat kaula nyaeta bitilawatil sing seueur ngaos Al-Quran sok kenging sabaraha ratus ayat sadinten sawengi eceuk sabaraha puluh juz cenah osok tapi nyengi teu etang alhamdulillah insyaallah ini ahli Quran keluarganya Allah nanti di surga amin ya robbal daripada ngawangkong ngarumpi nu teu puguh eceuk ngomong-ngomongkeun salat ieu leuwih baik eta urang zikir ka Gusti Allah maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir kosong tara coba Ustaz tes bareng-bareng baca tasbih 1, 2, 3 subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah semuanya wallahu akbar berjamaah subhanallah daripada ngawangkong eceuk nu teu manfaat ujung-ujungna ngomongkeun batur ngomongkeun tatangga kabeuli mobil dah paling menang ngiritit ih eta letah ngomong daya tulangan kade jaga ya urang baca tasbih tahmid tahlil takbir ka Gusti Allah ulah dipake ngarumpi unggul ieu mah di majlis di madrasah teh rame reang ibu-ibu teh sama meh kiai daungkap teh nya si horeng sugan teh rame teh maca sholawat mat zikir ka Gusti Allah maca Quran sore kalah ngawangkeun salakina teu ngawangkeun salakina ngomongkeun mitohana da kumaha ustaz teh diwangkeun da mitohana pi omongkeun sok sanes mitoha pi omongkeun salaki pici haeuseun ulah sok diwangkong-wangkong tong diobor-obor kagorengan salaki lebih baik kurang zikrullah zikir ka Gusti Allah insya Allah ieu maca status teu ngawangkong maca status eta kana HP da ya Allah zaman ayeuna mah teu budak kolot ketik-ketik HP rek ngaji HP keur ngaji HP balik ngaji HP arek nyatu keur botrang arek mandi mau tidur lilir sare kudang molor bade modal eker modal ge HP sekuring dah liliran heula ngiring ka zaman eta di zaman di WC aya nu keur nagog eta keur pecean lieur modal video coolan video call si horeng kadenge kusim kuring sabelah kenaon nyai keur ieu seueur akan kenaon keur kenaon keur modal betus keur modal nyawa bukan gak boleh nyawa HP apalagi baca status orang lebih baik kita berbanyak lidah kita zikrullah zikir ka Gusti insya di antawisna perbanyaklah istighfar apalagi zaman sekarang ya fitnah corona sekarang membludak ya eureun tidak kunjung usai ini bukan tiada ada sebabnya ketika ada akibat pasti ada sebabnya di antaranya tiada lain banyak sekali hamba-hamba Allah yang membangkang yang berbuat maksiat di mana-mana pelacuran naon
mabok-mabokan selih bunuh anak kabunuh ayeuna indung bapana maehan janten anak nak seueur leres tawis ieu teh loba maksiat loba nu doraka loba nu ngabangkang ka Gusti Allah tah daripada ayeuna urang ngawangkol ngalamun teu puguh bilih kasurupan lebih baik lidah urang berbanyak maca osok tara 900 saditen sawangi maca istighfar tah ayeuna wasilah ngaos muludan anu teh memperingati maulid sing seueur maca insya Allah lain tos salat hukul nya keur gegero istighfar arek nyangu istighfar keur geger ngakeun istighfar keur ngalicin istighfar bersasapu istighfar insya Allah. Bahkan ketika kita membaca berbanyak istighfar, selain kita akan mendapatkan jaminan ampunan maghfirah dari Allah, dosa orang diampura. Allah telah berjanji di Al-Quran surah Nuh, wa yumditkum bi amwalin. Allah rek meh harta anjeun anu loba keur bekel ibadah. Alhamdulillah. Hoyong beunghar seueur istighfar. Salaki ayeuna gawena gagal wae, proyekna gagal wae, dagangna timbul hutang, sing loba istighfar. Budak geuringan wae sing seueur, salaki goreng adat sing seueur istighfar. Budak ayeuna ngalieu ngalawan perjin kolotna sing seueur istighfar insya. Yuk kita perbanyak istighfar, yuk kita tes baca istighfar bareng-bareng 1 kali 2 3. Astagfirullah komo ecek loba hutang seragam can lunas can MBK aya tadi MBK berjanji aya wah tadi berjanji Bang Saringa aya dapat heula berjanji teh ecek di majelis di madrasah kalieu ibu-ibu teh al jannatu wa na'imuha sa'du yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi Allahumma wa sallim wa barik alaihi. Aya mana larang tuh di mah RT. Sabab yang RT na geblek. Janji anggota. 1 hadir tepat waktu. Aya kitu di dieu. Gagal segala aya ayeuna. Kumaha rek barokah ceuk. Cing lah bais dik. Eureunna yang geus lunas ye. Payahna has lunas teh arek istighfar mantokot deui eta digoda ku petugasna bade mah ditaekan di kamar 5 juta ini jadi 8 juta cek sakin heulah kapalang wah eureuna ya sing loba is hoyong usaha lancar hoyong seueur harta budak hoyong ayeuna saroleh sing seueur is istighfar mah enggak yang penting lupa seueur bayaran seueur hutang loba bayareun istighfar tong diganti ieu mah coba disedih ulang orang gedeng deui ka bank can ayeuna naon kreditan can anu dina erang-erang terus sarebuan 2.000 can ayeuna arisan istighfar mah istighfar kan diganti istighfar astagfirullah hamba bayar ulah diganti insya Allah tong ngomong-ngomong bayar ulah diganti tetep kurang istighfar nuhunkeun ka Gusti Allah insya daripada ngawangkong ngahulang bini kasurupan kurang sing loba letah kurang di samping dikullah kurang ayeuna keur takriman wa tadiman lahirna kanjeng Nabi kurang sing loba maca sholawat alhamdulillah tadi gede sholat al-Quran luar biasa di para kori-kori dai-daiyah ilmi ikatan dari muda Sukabumi luar biasa ibu oge sok sanos ayeuna suantena pas-pasan maca sholawat insya kosok tara benar ya Pak Ustaz tes yang suka baca sholat berarti dia benar-benar cinta ke kanjeng Nabi dites sebelum Ustaz tutup
رقت عينا ولطيبة دربت عشقا فأتيت إلى حبيبي semuanya فليا قلب ورزقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Berarti benar ibu-ibu semuanya cinta kakangnya Rasulullah. Jadi doorfresh yang Allah siapkan, yang Allah janjikan, hadiah yang Allah janjikan untuk kita, yaitu berupa kebaikan, keselamatan, kebahagiaan di dunia dan akhirat. Yang pertama, lidahnya suka berzikir. Alhamdulillah. Insya Allah mudah-mudahan semuanya Allah jadikan hamba-hamba Allah, ibu-ibu sadayana, dan ahli-ahli zikir yang mendapatkan nanti jaminan doorfresh hadiah dari Allah berupa keselamatan, kebaikan, dan kebahagiaan di dunia sekarang dan nanti di akhirat. Amin ya rabbal jamaah. Oh jamaah, alhamdulillah. Sekarang doorfresh dari Ustaz. Siap. Pertanyaan yang pertama, karena udah jam 12 lebih, langsung doorfresh saja. Pertanyaan yang pertama, siap. Acungkan tangan, nggak boleh celangap, acukan tangan saja. Mau satu mau dua terserah. Ya. Pertanyaannya, Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Kenapa disebut tahun gajah atau tahun emas? Sebab sebelum Nabi kita lahir dalam dunia ini ada peristiwa yang sangat dahsyat amat luar biasa, yaitu perang gajah yang diserang oleh tentara Allah. Sanes aya satpol pp, sanes polisi, sanes tentara, tetapi kumanung ababil hancur lebur eta Raja Abroha dan tentara pasukan gajah. Itu terjadi pada tanggal 18 Muharram. Alhamdulillah. Itu diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran surah Al-Fil. Pertanyaannya, Al-Fil katosna gajah surah yang keberapa? 105. Ya 100. Untuk ibu ketua bebas ya. Ya, ibu ketua. Ibu ketua silakan ke depan. Selanjutnya pertanyaan yang masih ada 2 juta lagi. Pertanyaan selanjutnya, Nabi kita lahir 12 Rabiul Awal tahun gajah Masehina 20 April tahun 571 Masehi. Sekarang kita ya keluarga besar Riyadh Majelis Taklim Rodul Mubarakah, Riyadatul Mubarakah sedang memperingati, sedang syukuran lahirnya kambing Nabi yang keberapa. Nabi kita lahir tahun 571 Masehi, ayeuna tos tahun 2021. Kinten-kinten ya ayeuna siang ieu urang sadayana nuju milad kangjeng Nabi, lahir kangjeng Nabi nu kasabaraha tahun. Acungkan tangan, jangan tangannya terus. Yang acung berarti itu yang sah. Tuh. Ya neng. Betul, 100.450. Yuk, jadi sekarang siang ini, hari ini di Cikuta, di Majelis Taklim ini sedang takriman syukuran lahir kanjeng Nabi, milad lahir kanjeng Nabi yang keberapa? 1450. Alhamdulillah. Silakan naik. Kalau nggak naik nanti ditaikkan. Ayo Bu Ketua. Iya, kalau mau dapat hadiah berarti harus ke depan. Pertanyaan selanjutnya. Ya. Biar ini masuk punten ya, karena ini ibu-ibu punten. Walaupun ini saksinya jauh yang bergantung, maaf, ini live streaming TV One dan TV Indosaya. Ya saya, tapi jangan lupa nanti mungkin kalau nggak malam Senin besok ini akan ditayangkan nanti ibu-ibu nih yang ke center itu lihat, klik di YouTube channel Ustadz Anom TV. Ustadz Anom TV. Klik, mungkin muncul ya acara di siang insya. Tapi jangan lupa disubscribe dulu ya. Ustadz Anom TV disubscribe barengan insya. Pertanyaan selanjutnya, siap. Nabi kita lahir hari Senin tahun gajah. Pertanyaan anak,
surah Yasin, surah yang keberapa? Salah. Tutup berem. Betul, 36, silakan ke depan. Luar biasa ya. Surah yang ke-30 masih ada. Ya, nek, tulis. Monik seragam dia mah. Bukan adik kakak. Atau napi ya, arisan sarwaya. Silakan ke depan. Silakan. Kita bagikan uangnya dulu ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini pun tenang gelis pas nikah cacat. Aduh, alhamdulillah. Kiai, tak kebenaran ibu jangan. Ini uang bukan sembarangan uang, menang muas 100 Ustaz, lobana 40 poe, 40 peti. Alhamdulillah. Dia salami puasa teh Ustaz Dewi dan sholawat tadi 4.444 kali itu pun ya duit hasiat luar biasa. Hoyong terang teh hasiat. Ieu acis dia mau erep hasiat lamun teh dibelikeun. Alhamdulillah. Ibu, jamaah semuanya yang Allah muliakan, karena ini udah duhur lewat duhur, ini hati lamun bakeun bisi erep jeung bensin, begitu sakit kalau biasa kasakit. Hatur nuhun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.